Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh A'udzubillahiminasyaitonirrojim Bismillahirrahmanirrohim Alhamdulillahi rabbil alamin Wabihi nasta'inu ala umuri dunya wa din Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Waalahibihhijimain wa amahi wa Hai sebat dan mengajatkan pujapuji oga syukur kalau Allah anumah, gofur Alhamdulillah Dina waktu anu Auna pribados uh, tiasa ngadama dan videonya ngamal video anu mana video ia nyaeta khusus Hai kanggo ngebahas kitab talim ta mutaalilim anu mana Hai Dina video anu satta Acana itu khusus logatan anaknya loatan bahasa Sunda nah waktu anu Ayeak Dina video ia, pribados e, baris e, ngalogat OG sarang penjelasan anak mudah-mudahan kuna video sing aja dankan manfaat mobil khusus kanggo pribados umumnya kang saddayana anu nonton karena ia video ke hilab shalawatmi wasallamlamin tetap dilibacurahkan kejunjunan orang Sadayana nyatana nabi besar Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam begituhilab kepadakula wargina kepada sahabatnya kepada tabiin Ibang tabiin turun mudah-mudahan sing dugi ke orang Sadayana amin ya Allah ya rob barang alamin hadirin rohhimakumullahu serta acan beribadah sangat bahas karena ia kitab tanglim ta'alim langkung saya, langkung paus orang hondorohola, supaya uh, kengeng berkah, kengeng berkah, oge dungi ka pengarang ia kitab, kung <tuh> uzubillahi إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأزواجه وذريته وأولاده شيء لله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين دين الشراط المستقيم شراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ثم إلى حضرة شيخ إبراهيم بن إسماعيل وإلى حضرة شح أزر نفعنا الله تعالى بهما شيء لله لهما الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم شراط الذين أنعمت عليهم غير المكدوب عليهم ولا الضالين ربي في لي آمين وقال مصنف رحمه الله ونفعنا بعلومه آمين يا الله يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم Bismillahi ngawitan abdi ngawas kana iya kitab ta'alimu ta'alim Halna ngalap barokah kalawan nyebat Asmana Allah Sifatna Allah Ar-Rahmani Anumaparin nikmat ageng ya Allah Di dunia sinarang di akhirat Sifatna Allah arrohimi rahimi Tur anumaparin nikmat alit ya Allah Di akhirat hungkul Nah ia musonib ya, musonib ngawitan ngarang karena ia kitab ta'aliimu ta'alilim teh dikawitanku lafa Bismillahirrohman Irohim. Nam satu aahan pembahasan lafad Bismillahirrohman Irohim priyogi kauuninga bahwa sana ia kitab ta'aliimu ta'alilim teh dikarangaku Syekh Azhar nujinyaku Syekh Azhar, nuji Syekh ajar nuji teh nami lengkap nanya Burhanuddin Ibrahim al Jarnuji al Hanafi. Nah il kitab taklim muta teh teh di syekh Zar Nuji nami lengkap nanya Burhanuddin Ibrahim al Jarnuji al Hanafi. Nah, teras di nya dikomentari ku Syekh Ibrahim bin Ismail. Nah gitu. Nah ia musunib nyata Syekh Azhar Nuji ngawitan ngarangkan air kitab teh di kawitan nate ku Bismillahirrahmanirrahim. Nah bet di kawitan ku Bismillahirrahmanirrahim. Sabab musonip numutkannya atas nempi turut Kak Allah anumana musti Allah Fars ngadamel 100 o4 kitab saddayana di kawitan ku Bismillahirohmani Rohim Oke okay. ia mushoib turut karena dahwuhan Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallamnya nyata yang kullu amrin zibalin la yubda'u fihi bil basmalati fahuwa abtar anu pihartosanana sakur-sakur perkara anu dianggap sae mungguh sara lamun te dikawitan ku lapan bismillahirrohmanirrohim mangka kurang barokah nah, jadi musonib ngarang karena iya kitab teh hoyong kenging baro baroka sakumaha anu didauhkan ku kajeng nabi tadi kulu amrin zibalin la yubda'u fihi bil basmalati bahwa ab abtar nah itu seterasna nah dinalapan bismillahirrahmanirrahim itu ayat arrahmani arrahimi Ar-Rahmani di dia di logatan di hartian ayana anu maparin atau anu masihan nikmat ageng ya Allah di dunia sinarang di akhirat maksadna iya di maknaan ayana nikmat gede nya sabab Allah masihan Rohman kanya ah ka sakabe jalma anu aya di alam dun dunia nah makan itu disebut gede jadi makna gede didinya teh ayana sakabe alam kapasihanku kanya ah, nah ah Allah bade umat muslim bade non muslim itu sadayana dipasihan nya dipasi pasihan bahkan orang dan sok sirik nya ariten Allah teh masihan teh nikmat gede di dunia teh tapi ari umat Islam ayana e, er anu miskin nya ari umat non Muslim itu seer anu beng benghar nah kade orang ulah ayat patekan dan gitu nya nah sabab Ma rohman, makna rohman dimaknaan di logatan gede teh jadi lain gede jumlah Nah lain gede Ayuna e, kanya ah Allah nahnya tapi auna sadana makhluk anu ayah di alam dunia itu saddayana kapasih kapasihan Ayuna sifat Allah arrohimnyaarrohimimi ya ar parin nikmat Aliit ya Allah di akhira ungkul nah nikmat Alit di akhira tumkul maksad ana sabaliknatina Roman jadi rohimah Ayuna nikmat Ali teh maksna Alilit eta Ayuna kurka Jalma anu Iman kurkajalmaanutaqwanya maksna jadijallmau Iman Janmautaqwa Haika itu najjallma muslim itu khusus dipasihanku Allah Ari Aan non muslimah anu tetaqwa anu te iman ke Allah itu mual dipasi hankanya hati di Allah subhanahu Wata' ala Arirahman mah nikmat gede teh Sakabehnya dipasihan Arirahhimah nikmat al Ali teh kajalmi anu takwa kajalmi anu iman kajalmi is Islam non muslimah mual dipasi dipasihan nah bisa dikatakan itu nikmat akhirat ujung nikmat dunia nikmat akhirat mah salapan puluh salapan lamun nikmat dunia mah hiji nah hiji dipasihkan kasa kabeh makhluk pan dipasiikan Kajalmi An takqwa aja anui iman makan kehartosnya kurangmoga kenikmatan di alam dunia Tom disarwakken kenikmatan di aek akhirat ditingal ku soca diduk ku cepil dirasakan ku HtoG raga kenikmatan di dunia leuh bandingan anak yang sareng kan nikmatan dia hetnya gitu De keluh kesah atas pika nyeri anu ayah di alam dunia itu muaasa banding sareng Aina siksaan kayak di akke akhir, akhirat jadi u-ulang nga bayangkannya Wah nikmat dunia teh misalkan orang imah loba mobil loba kapal boga pokona semua kebutuhan anu di pikaha yang terboga orang teh Ya. nah Oh ia teh nikmat dunia tahan kege orang bakal sarua nikmat di akek akhirat mual mungkin eh nanaan nikmat dunia sarang nikmat ake akhir, akhiratnya gitu di sikssaannya di dunia orang kaduduk senenya bero-borokaduruk atau aku pentul korek wanya dikirkan ges panas ya Nah, ulah disaruaakan jeung siksaan akhirat siksaan akhiratmu itu lewihti itunya jadi sene dunia anus sak itu panas na nus pernah dirasakan ke urang eta teh panti isi isna sene naranaraka Nah itunya itu sekedik e, pembahasan perkawis ar-rahman sarang Arro rahim jadi ulang urang ulah salah nafsirken maksad itu gede didinya tehnyata Sakabeh makhlukku Allah dipasihan ada di akhirat makna Ali teh maksuna Ali tehina untuktuk Sakabehh makhluk Allah dipasihan kayak hati Allah tetapi nah anu dipasianku Allah teh aanganukurjallmanu imanjallmanut takwa ta mudah-mudahan we orang saddayana tiasa yang kenging nya kanya ah rahman ti Allah di dunia oge engke urang final nak, mudah-mudahan urang teh sing kenging kanya ah ti Allah nyata di akhir di akhirat amin ya Allah ya robbal alamin lajeng musonib ngarang kana iya kitab teh nyata ku macaken alhamdulillah Alhamdulillahi Ariana pujian o eheta tetap kagungan Allah atau tapi alhamduladaana pujian opat etillai tetap kagungan Allah Hai nah musonib muji ke Allahnya muji ke Allah ku macakan Alhamdulillah karena ngerang iya kitab sami sapertos tadi sakumaha bismillah hoyong kenging baru barokah karena dawuhan nabi kullu amrin zibalin la yubda'u bilhamdalati bahwa abtar tapi kulu kullu amrin zibalin la yubda'u fihi bilhamdalati bahwa abtar sakur-sakur perkara anu dianggap hade menurut Hukum syariat Islam, me, lamun dibarengan dibarenganku, maca, hamdallah nah, maka etak kirang baro barokah seperti osi yang ngarang kitab kan, ia hadir menurut ilmu syara. Nah, jadi musonib manjatkan puji ke Allah, hari puji ayah sabariji, tak ayah o oh, opat, kodim ala kodim. mujina anu hebel ke anu hebel tegesna mujina Allah ke Allah anuka kedua qdim Allah hadis mujina anu hebel ke anu anyar tegesna mujina Allah Ka makhluk anu katlu nyatana Hai hadits ala Qdim mujina anu anyar ke anu hebal Tube, tegesna mujina Allah eh mujinamahluka ke Allah terus anu kauufatnyata hadits alak hadis mujina anu anyar keana anyar nah, itunya tegesna mujinamahkhluka ke makhluk nah geningan uh, ayah domannya aya naadobanana qdimun li kodimin kodimun li hadisin hadisun li kodimin hadisun li, li hadisin puji he, puji an he, puji hebel kanu he bel, puji he uh anyar puji anyarkenuh hubbel puji heb, puji anyarken anyar naheta eta ayena puji anuo ofat seterasna Allahzi faabani ada mabil ilmiwala amali ala Jami il a alami la anu fala anm anu, anu ngunggulkan iya Allah ia lazi Bani Adama Ka Sakabeh Bani Adam makakak anak Adam atau kakak turunan Adam Bililmi kalauwan elmuwala amali sarang a amal Allahla Jamiilah alami ngunggulkan atau ngelehkan Kakskab alam nah jadi Hai man manusia katurunan Kanjeng Nabi Adam itu ngelehkan kamulia anak-anak tibatan ayeak makhluk mahluk anus anu sejennya makhluk anusjen sejen. malaikat eleleh darajat naku manusa komode setan jengjinma eleleh darajat naku manuk amakana yang ayena urang ele ku setan berarti urang teh sarwana rajatnajin setan namun orangrang Ayyeuna Hai e, Tawa iman tegasna turut karena perintah Allah u teh Hai disebatnate tenaun makhluk anupangul muliana namuntetasa ngalewihan muliana dan nabi urangsadayana Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam sabab makhluk Allah anupang mulia Mulna theayases Iwalti Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam jadi orang patut banggajantan ayena eh, makhluk Hai pengikut Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi wasalam. Nah gitu. Satrasna wassalatu ala Muhammadin sayyidil Arabi wal ajami wa ala alihi wa ashabihi ya nabiil ulumi wal hikami. Musonib ngarangkana ia kitab Satrasna maca bismillah hamdalah teras aina maca Solawat Ka Kanjeng na? nabi oke okay. nonon Serang salam Ka Kanjeng Nabi Washolatu sarang Arirahmat Allah Eeta'ala Muhammadinmoga tetap ka kajjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam Sayyidil Arobi anujannten uh, Gusti ushoadaa Oh Sayyidil Arab anujantan gusttina orang Arab walaujami sarang orang Arab Haiwala alihi sarengka kulawarga na Kajjang Nabi Muhammad doa habbihhi sarang sapirang-pirang sahabat na Kajjang Nabi Muhammad ya nabiumi sapirang-pirang anujantan sumberran sapirang-pirang ilmuwalii kami sarang sapirang-pirarang hikmah atau nabi sapirang-pirangku hukum nah kita Wassalatu ala Muhammadin Sayyidil Arabi wal Ajami wa ala alihi wa ya nabil ulumi wal hikami. Nah, ieu iya maknana jadi mudah-mudahan rahmat Allah teh tetep dikucurkeun ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kulawargina, ka para sahabatna. Nah, meskipun Kanjeng Nabi nyata Jami anutos dicap maksumnya Jami ahli surga tapi tetap urang salahku umatna kedah tetap ngalobaen maca sholawat nah, jadi urang maca sholawat teh sanes Auna ngadoakken hungkul Ka kajjeng nabi supaya tras di pasian rahhmat tapi egkek urangsadayana bakal kengingsfaati Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ya Nah, perlu ditdikanyahukan did diil Auna ayah Sayidil Arabi wala ajami jadi kajjeng Nabi Muhammad teh guststina orang Arab okay, orang ajammaksan Ayena Hartina azam tehnya tak luarti Arab nah, luarti Arab a teh termasuk orang di negara Indonesia itu orang ajam Nah jadi Nabi Muhammad teh Gustina, orang Arab gusttina orang jam tegesna sokabeh a alamnya termasuk u, orang gitu jadi ayaah De Gusti itu aya di anu di Piraja lahnya di piraja dipi dipir, contoh Iwalti Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi waallam terus ayaah ya Nabi iluluumim hmm. sarang sapirang-pirang oh ya nabi ilmu sapirang-pirang anu jadi sumberan sapirang-pirang ilmu jadi awal na ilmu teh di kanjeng Nabi Muhammad teras ayana kulawargina teras sahabatna nah, jadi kanjeng nabi teras ayana luar gina terus enak sahabatnateeta teh sumbernak sapirang pirang el il, elmu saram sumbernak sapirang- pingku hu, hukum jadi orang salahku umat Rasulullah orang wajib turut-tumut karena naon anu diparentahkan ku Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasal Wasallam lamun orang hayang di aku umat man mantena tuh mudah-mudahan we orang saudayana uh, sing kalebet Ayena umat mantena anu mana aqidah orangnya aqidah orang kepercayaan orang teh sing kalebet aqidah ahlus sunnahwal jamaah anu turut anu tumut Kak kajjeng nabi Kakulawargi Kanjeng nabi Oke Kak para sahabat Kanjeng nabi sahabat kajjeng nabikulawargi nabi, Kanjing nabi anu percaya anu iman ke kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ba'du falamma ra'aitu katsiran wallahu a'lam bisawab al-fatihah a'udzu billahi minasy rajim bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin ar rahim Maliki yaumiddin Iyaka na'budu Wa Iyaka Nasta'inu Dina Shirat mustaqim Shirat Al-Lazina An-Amta Alayhim Gair al Firli Amin Sekali di pemudah-mudahan kuayana video iya Singa jantankan berkahnya wabil khusus kanggo pribadi umumnya kasadayana Karena uh, para Aak mouse At ngaji karena ya kitab talimtalim anu mana ya kitablim tehnya kitabken A tata cara pi Jemak piken Jalma anu di ajar ngaji Oge Anu ngawurruh ngaji Nah, harti Thmu ta talim ta namanyawan e, papatah Kajlma anu nyu elmu nymu e, santrinyanu dia ajar ngaji terusna dise disebut obi gurunya Ustad itu sama nyak, nuju nyuppri ilmu nah, mudah-mudahan kubarokahnana il ngaos karena kitab talimmu Thlim, ta Saadadina sing ngejan teken Jami anu Afikjalmi anu telaalaura Di milarian ilmu OG ngamalkan ilmuge pilih ayah kalepatan Oge ka Kirangan tiasa di komentar we di kolom komentarnya karena pribadah OG Sami masih diajar wallhulmofik ila aku Wassalamu aalaikum warahmatullah wabarakatuhuh.